Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang Dewi Sareng Mang Augustin. Palamitra anu dipihormat dina denget ayeuna simkuring Mang Augustin masih medar dongeng dina carios Si Geot, Yasana, Kang Heri Supriyadi. Pihatur rebunuhun oge ke asadayana anu parantos berkontribusi like, komen, subscribe sareng share channel Dongeng Mang Augustin. Nyangga keun carios nyambung, mugi tiasa ngahibur, nyandak pelajaran, oge nyandak mangpaat saseueurna. Kirang langgungna disuhun keun karidoana tur tiasa jembar manah ngahapunten sagala rupi kalepatan tur kakirangan. Mugia janten panghibur kana kalbu pangbeberah kana manah. Sareng mugia katampi ku sadaya kadang wargi, sok sanaos sieu carios Sunda buhun. Mangga nyangga keun. Si Geot bagian ke-38. Sanggeus naliwatan sabaraha imah anu paselan jeung pakebonan, antukna maah Cep Danu jeung sababaraha warga anu nepi keun beja, aran jog ka ahareu peun imah nu dijugjugna. Ditepas imah nepi ka aburuan, kasampat geus hareurin ku gimbungan warga. Tapi, mangsa murunyung Cep Danu maah sarerea oge nyalingrai merean jalan. Sangalacatna ka tepas oge, sora anu carorik ti jero imah maah geus kadenge. Cep Danu guragiru ngalengkah keun suku ka jero imah. Di patengahan, katembong aya sababaraha urang ibu-ibu, keur ngagugulung saurang awewe anu keur dina kaayaan kapiuhan. Aya oge anu keur ngarupahan ceurik nepi ka inghak-inghakan. Pupuhu tulungan, pupuhu, incu ema aya nu ngiwat. Saurang awewe tengah tuwuh anu tayohna maah indung nanyi unyi, nepi ka ngaguguk mangsa mentapi tulung ka anu jadi pamimpin lemburna. Kekeke, ema sabar heula, nya. Dupi teh unyi, kunaon eta teh? Cep Danu malah museur ka awewe nu keur ngajoprak. Kapiuhan, pupuhu, celeng keungna salah saurang warga. Diteunggul ku nu ngiwatna. Henteu, pupuhu, bakat ku teu kiat nampi kanyataan wi panginten ieu maah. Lukman. Pupuhu tulungan si Lukman, pupuhu. Indungna nyi unyi teu eureun ngaguk-ngaguk mentapi tulung. Kelah, ema, kelah mending oge urang ngalandongan teh unyi, hawatos. Heu, titi, sok ngagampang keun ari taun, teh, celeng keungna salah saurang warga si Ganu semu keuh heul. Lukman. Dimana hidup teh atuh Lukman? Indungna nyi unyi malah mingkin ngageung-geuwik. Sababaraha urang ibu-ibu, gancang ngarupahan nu ceurik. Kojengkang, Cep Danu maah ngadieu keutan nu kapiuhan. Anu harita keur ngagugulung oge gancang ngariset merean tempat. Duh dieu-dieu teuing, teh unyi. Kang Apan milarian seueuh ge urang?
ceuk Cep Danu, kituna teh bari ditungtungan ku ngareret saurang lalaki anu keur milu nyenceurikan nu kapiuhan. Parantos dipeureuh keun tadi oge seuruh maah, pupuhu. Muhun, nanging sesah kasadarna geuning. Sababaraha awewe pating celeng keung mang nembalan keun. Lukman, mau geus tong ceurik wae, titi. Angguran mah loba keun ngadoa, ieu. Heu, da moal anggeusku diceung ceurikan. Anu pating keuleweu, nu ceurik, anu galecok jeung anu pating celeng keung di eta imah, estuning geus teu puguh pisan dengeunana. Sang geus lumayan lila pada narkahan Dewi, antukna maah nyi-unyi eling tina kapiuhanana. Sangkan teu garandeng teuing kudu cara urik jeung kurecetna ibu-ibu, nyi-unyi jeung indungna maah dititah arasup ka kamar, sarta nitah dia rupahan ku sababaraha awewe anu geus lila araya didinya. Nembe pisan kajantenana teh, Cep Danu muka wangkongan, sarta rutret ka sarerea. Muhun, nembe pisan, pupuhu. Abdi sareng anu sanesna oge langsung pating buru-buru wibasa nguping jang apan sareng nyi-unyi jojorowokan nyuhun keun tulung teh, tembal salah saurang warga anu kawilang geus aya umuran. Ka palih mana lumpatna anu ngiwatna teh, Kang? Ayeuna mah museur ka Kang apan, Cep Danu tumanyana teh. Duka, pupuh da basa abdi kaluar teh anu ngiwatna maah parantos teu aya. Satengah ngapung da kaluar ti bumina oge. Jelema sakti sigana mah mata kitu oge, nya. Nya. Ngan naon maksudna pangna ngiwat jang Lukman teh, nya, ei. Boarek dijadikeun seba, siga anu kejadian di Palawangi jeung Sukaraya. Heu, siga nama ah. Pan anu leungit teh sok orok lalaki wae di wewengkon eta oge. Nya. Parawan asal nama anu sok disebakeun teh cenah, ngan kaayuna keun maah jadi ganti ku orok anu laleungitna teh. Beleguk pisan jelema teh, demi harta anu teu dibawa paeh, nepi ka teh nyulur keun batur. Mangsa warga keur galecok jeung pada baturna teh, ari Cep Danu maah tibang rutret bae, bari sakapeung dibarengan ku umbut-umbutan. Kedah kumaha ketak urang atuh, pupuhu, tanya salah seorang inohong lembur ka Cep Danu.Eu. Jep. Salah seorang warga gancan ngahuit anu masih rarecok, mangsa Cep Danu tatan-tatan rek nyarita. Eu, kieu wi atuh. Kumargi ari ngudag jalmi anu ngiwat jang Lukman mah parantos teu mungkin muhun, sajabi ti parantos wengi teh, da ngudag oge bade ngudag ka amana deui. Mending oge tingawitan dinten anjing, urang ngayakeun panalungtikan ke alembur Palawangi sareng lembur Sukaraya. Ceuk Cep Danu kalayan dari apisan. Sapuk, pupuh, kedah kacerek jalmi kitu patut maah.
nya. Mun beunang maah urang durup, lah, tuman. Cacak teu boga ras-rasan pisan da jelema kitu patut maah. Anu keur ngariung pating keuleweuh Dewi, enggoning nembrakeun amarahna sewang-sewangan. Tah, meung-peung nuju ngariung, saena maah urang ayeuna keneh wingayakeun musala. Muhun, maksad teh perkawis saha-sahana anu kapapancenan kanggo nalungtik ka alembur Palawangi sareng ka Asukaraya. Duan-duan oge cekap kanggo nalungtik maah. Sajabi tieta, teu kedah hariwang deuwih, kanggo anu karenging pancen maah ku abdi oge baris dibekelan, ceup cep Danu Dewi, sanggeus anu pating keuleweuh rada reret. Abdi kersa, pupuhu. Abdi oge kersa, pupuhu. Abdi oge, pupuhu. Warga anu ngarora jeung garede keneh tanaga maah teu sirikna paheulahi ulang ngacung, siga anu pada daek pada hayang. Teuing kajurungku rasa tanggung jawab, atawa teuing pedah ngadengerek di bekelan. Da salila yeu, pikeun warga urang dinya maah, Cap Danu teh bisa disebut keun jalma anu berehan, sok mindeng barang bereka wargana. Teu nyahoeun, yen sabenerna maah dina unggal pamarena teh, Cap Danu maah neun-deun biji maksud anu memang disumput-sumput. Tina hasil babadamian, antukna maah kapilih opat warga anu kabagian pancen pikeun nalungtik. Ari kangapan maah gancang dicarek ku Cap Danu mangsa hayang ngeun milu teh, pajar teh karunya ka anyi unyi, keur meujuhna butuh pangbeberah ti jalma-jalma anu dareu keut jeung dirina. Tah, puguh haritos kieu maah. Atuh kanggo bekelna, upami enjing bade marangkat maah, sarumping heulawi ke arorompok abdi, nya, da ari ayeuna maah nuju teu ngabantun artos. Aya ketang ari artos maah, nanging yeu maah kanggo kangapan. Cap Danu rutret ka opat warga nu meunang pancen, kituna teh bari musiwal ngaluarkeun kanjut kundang tina pesakna. Opat warga anu diteu-teu ku Cap Danu, meh bareng arunggut-unggutan. Kang apan dieu tampi, nya. Etang-etang kanggo ngabeberah teh unyi wiyeu maah, hawatos. Cap Danu ngasongkeun kanjut kundang ka Kang apan. Atuh teu kedah kikieuan sagala, pupuhu. Kanggo abdi maah langkung tibingah salira parantos kersa merhatos keun oge. Kang apan kekepehan embung narima. Muhun, pupuhu. Mending oge bekel keun ka anu bade marancen wi eta artos maah, celengkeungna saurang lalaki, anu sigana maah masih keneh barayana Kang apan. Lah, gampil perkawis kanggo bekel maah. Yeu, wayahna witampi, nya. Cap Danu mamaksa, mebeskeun kanjut kundang kana lahunan Kang apan. Ningkin reuswi kalolobaanana paroman warga maah mangsa nempo kanyah pamimpin lemburna anu samodel kitu teh. Sanggeus ngawangkong Dewi sakeudeung,
antukna maah Cep Danu amitan, pajar teh karunya ka apa majikan, bisi geus keseleun ngadagoan. Teu poho, samemeh mulangna teh Cep Danu popo jauh heula, sangkan kang apan jeung kulawargana salabar dina nyang harupan eta kanyataan. Basarek dianteur ku sababaraha urang warga oge embung Cep Danu maah, da majar teh dieu keut ieu. Bagja pisan urang maah, boga pamimpin lembur teh gede kanyaah jeung tanggung jawabna, ceuk salah saorang warga, mangsa Cep Danu geus ninggalkeun eta riungan. Nya. Caan puguh kieu pupuhu di lembur batur maah. Tisaprat dipimpin ku Cep Danu, jalan-jalan oge jadi lalega ayeuna maah. Atuh lamun sakaliun aya warga anu boga karepet oge, tara hese nulungan geuning Cep Danu maah. Heu matak oge sing narurut, sing nagarugu kana parentahna. Perkara mayar upetiwi contona, lamun tiheula iwuh ti Cep Danu maah rek kumaha, da ari udunan sacara dadakan mah moal mungkin bisa. Pamuji jeung karewus ka anu jadi pamimpin lemburna, pating suliwer tina letah warga, anu katembongna masih keneh baretah ngariung didinya. Ari anu keur jadi bahan wangkongana maah, enya, Cep Danu, harita teh keur bujuan gajleng jojorelatan muru imahna. Jorelat, jeleng, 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 kle. Antukna maah Cep Danu napakeun suku di buruan imahna. Kalacat ka tepas. Barang disurungkeun, tetela panto maah teu ditulakan. Kebat bae geus kitu maah Cep Danu ngoloyor ka ajero imah. Di patengahan, kasampat nyiwiwi siga anu keur ngadagoan. Mani lami geuning, Kang, tanya nyiwiwi, sagekna Cep Danu dina korsi. Ngayakeun babadamian heula tadi teh sakeudeung. Oh, ari anu ngiwat orokna, kening, tanya Wiwi Dewi semu nyerenge. Hahaha, dasar, siah. Barakatak, ceukeu teuk, Nyi Wiwi jeung Cep Danu saleu seurian siga nu ngeunah pisan. Aeh, geus ampir tengah pouting ieu teh. Kumaha, geus nyiapkeun parupuyan, tanya Cep Danu, sang geus leler seuseurianana. Parantos ti tadi oge, Kang. Nanging teu langsung disundut, da bilih aya Dewi warga anu ka adieu. Sanes nanaon, bilih ngondang kacurigawi. Heu alus, panjang pikiran teh. Hayu atuh, bisi Prabu Dongkar datang manten. Geus moal aya anu ka adieu Dewi neuroun warga ogi ari ayeuna maah. Ari pantotos ditulakan. Geus barang asup oge. Teu ngomong Dewi, jung, Nyi Wiwi cengkat tina diukna. Koloyor, nguru ka kamar, dituturkeun ku Cep Danu. Ge, dua nana yang harupan parupuyan. Cekes, Cep Danu ngahurungkeun tapas kalapa. Sang geus aya rohakan, uruluk menyan bodas. Nepi ka merepet, sarta haseupna nyambuangkeun seuseungit anu haska eta rohangan. Isukan, isuk-isuk keneh bakal deratang opat warga ka adieu. Cep Danu ngajak ngawangkong ka anu jadi pamjikan, tayohna maah tambah kesel teuing mangsa ngadagoan datangna Prabu Dongkar. Bade naon? Barabat weh Cep Danu nepikeun Dewi hasil babadamian di imahna Kang Apan. Nyi Wiwi saregep pisan ngabandungan, bari saka peung surangah serengeh sarta umbut-umbutan. Hihihi, pinter akang maah. Nyi Wiwi kedal pamuji, sareng sena caritaan tinu jadi salaki. Hahaha. Akang tia, atuh. Nepi ka di tasjid segala Cep Danu mangsa nyebut kecap atuh nate.
Peleduk, Jack. Kaut kitu, di hareupeun Cep Danu jeung nyiwiwi ujuk-ujuk aya haseup anu mulek, sarta antukna maah robah wijud jadi jirim Prabu Dongkar. Dua jalma anu maruja ka eta buta, gancang bae pati ngaracong nembongkeun kasatianana. Mani wengi-wengi teuing geuning ayeuna maah nyandak sebate, Kangjeng Prabu. Cep Danu tanggah niuteup Prabu Dongkar. Aing keur boga masalah. Sora Prabu Dongkar muh agem tur handaruan. Masalah naon, Kangjeng Prabu? Masalah anu dibalukarkeun ku sia. Maksudna, gara-gara nguruskeun urusan sia, 5 prajurit anu dititah nyereksi. Si Kurai sareng si Jemblong? Tak eta. Gara-gara ngarudak eta manusa, 5 prajurit aing teh nepi ka kacerek ku pihak kerajaan Walanggeni. Waduh, saur saha eta teh, Kanjeng Prabu? Ari sia, pan aing maah bisa neuleu ti kajauhan oge, beleguk. Aeh muhun, hilap. Teras, kumaha atuh panginten, Kanjeng Prabu? Masalah anu pohara gedena yeu maah. Sabab, lamun nepi ka pihak Walanggeni mikahayang sakabeh rahayat aing jadi prajurit di kerajaanana, mangka aing jeung sakabeh prajurit anu aya ogi moal sanggup pikeun ngalawanna. Naha? Dasar manusia beleguk sia maah. Kapanan Raja Walanggeni maah pohara saktina, kehet. Sajabat eta, prajurit di bangsa dedemitna oge pohara pisan lobana. Pantebi pisan kerajaan Walanggeni maah, Kanjeng Prabu. Janten, moal apalun ka kerajaan salira maah. Bener-bener beleguk sia maah, Danu. Kapanan bisa mentah dipanggodukeun ku 5 prajurit aing anu kacerek teh ontohot. Prabu Dongkar siga pohara pisan keuheuleunana. Waduh, kumaha atuh, Kanjeng Prabu? Teuing. Gara-gara sia dayo maah. Nya mudah-mudahan wi atuh, pihak Walanggeni teh henteu ngadaduhan maksad anu sarupi kitu, sakumaha anu nembe disaurkeun ku Kanjeng Prabu. Amin, aeh, dit. Nepi ka uhakehek siga anu keurna hapi seurieun nyiwiwi mah mangsa Prabu Dongkar ngaminan kana kekecapan salakina teh. Kunaon ari sia malah surah seuri? Gancang, bawa sebana. Nyiwiwi nepi ka murungkut mangsa disentak kitu ku Prabu Dongkar teh. Onah. Jorokna Cep Danu. Burinyai, Jack. Harita dicalukan, harta keneh Nyi Onah datang nembongan. Langsung rengku basa ngareret ka Prabu Dongkar teh. Tapi, henteu ari bari acong-acongan nyembah maah, da bubuhan 2 leung-leungna keur mamayang orok. Song, eta orok dipasrahkeun ka Cep Danu. Nyangga keun dieu seba kanggo salira, Kanjeng Prabu. Cep Danu masrahkeun dewi eta orok ka Prabu Dongkar. Haereremem, rada meusan yeu maah, henteu begek teuing siga sebanu samemehna, cop Prabu Dongkar, mangsa nampanan eta orok anu keur dina kaayaan ngageubra. Siga anu bungah paroman Cep Danu jeung nyiwiwi maah, mangsa seba anu dipasrahkeunana ditarimakeun ku eta buta teh. Keur sayunaun maah, kaula moal wakamere emas jeung nambahan kakuatan kaamaraneh duaan, sabab kaula reksa gancangna ngamusawalakeun perkara keamanan di kerajaan, ceuk Prabu Dongkar. Teu langkung salira perkawis eta maah, Kanjeng Prabu. Hem. Prabu Dongkar umbut-umbutan. Peleduk, les. Geus kitu maah jirim Prabu Dongkar ngiles, mawa orok anu disebakeun ka adirina. Kunaon ari maneh,
Nyai, tanya Cep Danu, mangsa nempo Nyiwiwi anu suraseuri siganu bunga. Dingah atuh, Kang. Mugiawi Prabu Dongkar sareng sadaya prajuritna teh dicerek ku pihak kerajaan Walanggeni. Us, nanaonan ari maneh nyarita teh? Jeh, kapanan, upami Prabu Dongkar maah dicerek ku pihak Walanggeni maah, urang oge janten bebas tina kungkungan Prabu Dongkar. Aeh, nya. Bener oge ta. Hahaha. Dicerek ku pihak Walanggeni kumaha ieu teh, Cep? Nyi Onah malah kurang kerung da memang caan ngarti. Red, Cep Danu ka Nyiwiwi, anu direretna maah tibang ungguk. Barabat weh geus kitu maah Cep Danu nepikeun Dewi kekecapan Prabu Dongkar, anu ngabeja keun yen karajaanana keur aya dina kaayaan bahaya. Malah siga anu sarua bungahiunana Nyi Onah oge mangsa ngaregepkeun caritaan Cep Danu teh. Tah, kitu. Lamun Prabu Dongkar jeung para prajuritna dicerek ku pihak Walanggeni maah, kapanan bangsa maneh oge bakal loba nu bebas, da moal dibawa meureun ari barudak jeung jurik bikang namaah. Cep Danu mungkas caritana. Hihihihi, leres pisan Cep. Mugia wisanggana dicerek ku pihak Walanggeni ta eta si Dongkar sareng para prajuritna teh. Amin, tembal Cep Danu jeung Nyiwiwi meh bareng pisan. Red, ceuleukeuk, barakatak. Sanggeu silih reret heula teh, Cep Danu jeung Nyiwiwi maah langsung pating barakatak nepi ka alelenggakan siga nu ngeunah pisan. Ari Nyi Onah mah tibang rutret, sarta kurang kerung siga nu bingung. Euh, waktosna seep. Caag hanca. Urang simpen di handeuleum sieum paragi nyokot ninggal keun, enjing urang sampeur Dewi, hapunten palamitra kanggo nyumangetken sim kuring, Mang Augustin ngadongeng teh, nuhun keun di subscribe, di like sareng di komen, atanapi di share manawi masih aya keneh nu resepeun kana dongeng, supados teu kakantun carios salajeungna. Mangga permios. Anu gereulis karasep anu hoyong carita kisah kasih dinamika romantis remaja. Mangga dangukeun carios nyambung bentang pasantren. Nu tos sarpuh gengadangu carios ieu maah bakal kabawa asa ngora Dewi. Kangge nu resep cerita silat. Mangga dangukeun Amjar lawan Raja Bangsat sareng Rawarontek di channel YouTube Mang Augustin.